Eh teh bade ka mana? Ah bade ka dinya ka payun. Oh, ka payun teh ka mana? Nya ka payun ka inya. Oh, pan ka payun teh kedah aya tujuanana atuh ka payun. Ka warung atuh ah. Oh, bade meser naon teh? Ah biasa we atuh ka peryogian. Nya atuh ka warung bade barang peser we atuh. Nya nya atuh bade meser naon? Meser naon we atuh lah kumaha urang. Oh, pan abi teh naros meureun. Ah teuing atuh ah arek meuli gas puguh ieu teh. Oh, tos seep nya gas? Heeh, matak arek meuli ge seep. Atuh meser gasna anu ageng, aya nu alit mah kanggo orang miskin. Kembae atuh da aing teh pan miskin. Ah. Teh pan aya nu kitu mah gasna gancang seep. Nu kitu mah kanggo jalmi teu gaduh. Ngomong jeung maneh mah lieur. Eta teh antosan heula. Rek naon deui ieu teh? Bawang teh nya di warung. Nya aya meureun atuh teuing teu nyaho. Tadina bade nitip. Ah, ku sorangan weh. Ah, jelema teh teu ucrug ditanya teh. Oh we jelema teh tuyuk tanya.